الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Bagian Robian. Robian kaopatna atuhru eta suci wainal haidotaini antara dua head. Ako lutuhri ari pangsa alitna jaman suci bainal haidotaini antara dua head. Khom sata asyaro eta 15 naonana yauman dintena. Liannahu karena saya tos nakalakuan sarang tingkah idakana dimana bukti naon aksarul haidi pangseurna jaman head khom sata asyaro eta 15 naonana yauman dintena. Lazima tamisti naon ayakuna yen bukti naon akollu tuhri pangsaalitna jaman suci bainal haidotaini anu tetep diantara dua head eta khomsata asyaro 15 naonana yauman poin. Bukti 15 dinten tepang seurna jaman head lazima ayakuna kolutuhri atu misti pangsalitna jaman suci oge sabaraha 15 naon margina dijangkepkeun sabulan lianna syahro karena saya tos nasa sasi goliban dina galibna layaklu etat tara kosong ieu syahrun an haidin tina haid watuhrin jeung tina suci da kagaliban dina salami sabulan teh istri teh ngalaman haid jeung ngalaman suci maka tina haid dicokot pang asar aksarna berarti sesana nu 15 poe di eta akolutuhri geuning teu kaasup pang aksarna da ditukang geus jaman suci mah teu aya batasanna 15 tepang saalitna wa golibut tuhri sareng ari kagaliban jaman suci bainal haidotaini antara dua head bakia syahri eta sasesana bulan ba'da golibil haidi dinasa ba'da kagaliban head diurang we galibna saminggu 7 poe da galibna jaman suci teh 23 poe nya galib eta galib lamun ayeuna galibna hedna teh 10 poe galibna sucina teh 20 poe wala hadda sareng teu aya batasanana li aksari tuhri pikeun pangseurna jaman suci minal haidi tina hed faqad la tahidu terkadang teu hed tara hed terkadang tehed sa'al mar'atu istri pi umriha dina yuswa'na iya imro'ah mar'ah illa marotan kecuali sabalik waqodla tahidu terkadang taraheed iya mar'ah aslan sama sekali ayan gitu ge teu mustahil seumur hirup nangan sakali atau te pernah sakali-kali aja tak jaman suci diantara dua head nugalib di urang mah sesa tina waktu anu geus dipake head sesa salila sabulan teh berarti eta jaman suci komisan kalimana turu eta suci bainal haidi antara head wan nipas ijeng nipas jeung nipas ayeuna mah qoddamna nyata tos mayunkeun kami sabikon barina ti payung anal azharo karena saya tos nakaol anu langkung zahir min aqwali imamina tina pirang-pirang cariyosan imam urang sadaya
Asy-Syafi'i anu bangsa Syafi'i. Annal hamila sayaktosna nu hamil. Tahidu eta haid ieu hamil. Wabitali jeung kalawan anu nyandi. Palaisa mangka lain, palaisa mangka teu aya hunaka dina ieu kajadian. Naon akolun pangsa alitna lituh ripikeun suci bainal haidi antara hedua nipas jeung nipas. Bal kod layakunu terkadang tara bukti, balikta terkadang tara bukti bainahuma antara hed jeung nipas naon tuhrun suci. Terkadang sok kapisah heula ku jaman suci, terkadang oge tara kapisah. Tina naon head kana nipas. Ieu sabab teu mustahil nu hamil head. Kama sapertos perkara lau roat lamun ningali sahamilun awewereuneuh. Ada taha kana kabiasaanana ieu hamil khomsata ayamin dina 5 dinten, kabiasaan teh 5 dinten. Kaluar getihna teh sumata salat tuluy tepung. Naon alwiladatu ngalahirkeun beres head tuluy naon? Wilada bi akhiriha kana tungtungna ieu khomsata ayam. Payakunu mangka bukti naon madam qobla wiladati samemeh ngalahirkeun haidon eta head sabab kabiasaan oge 5 poe. Wa masareng ari dam ba'daha anu tetep sabada ieu dam nipasan eta qobla nipasan kana getih nipas haidon getih teu mustahil nu hamil head kabiasana 5 poe beres head teh langsung ngalahirkeun ari geus ngalahirkeun kabiasaan sok naon. Sok nipas. Sadisan kagenepna atuhru eta suci baina nipasi antara nipas wal haidi jeung haid. Atuhru ari suci baina nipasi antara nipas wal haidi jeung haid. Tadi mah haid kana nipas, ayeuna mah nipas kana haid. Wal haidi jeung haid lahu eta tetep kana ieu tuhru baina nipas wal haid halani ari dua tingkah. Hiji ayat ro ayen anyar datang ieu haid qobla bulugi aksari nipas dina samemeh nepi panglobana jaman nipas. Sabaraha hiji panglobana jaman nipas teh sabaraha poe? Euy 2 bulan 60 poe. Wahua sarang ari aksari nipas eta situna 60 naonana yauman poena. Payustarotu mangka disaratkeun naon aya blugo yen nepi naon aya blugo yen nepi ie tuhrun khomsata sarokana 15 naonana yauman poena bilayalia kalawan peutinganana ie khomsata. Misal, contoh ya, Ro'as ningali sahanu pasau pirang-pirang istri nipas asyarota ayamin kana 10 poe. Dina 10 poe daman kana getih. Suman koto'a tului pegat dam khomsata asaro dina 15 naunan ayauman dintana. Sumaja'a tului datang deh naunan damu getih. Pahaza mangka ari ieu, pahaza damu mangka ari ieu geti alakhirun terakhir. Haidun eta teh haid. 10 poin awalna berarti naon keneh? Nipas. Tapegatna teh minimal geus nepi kana jaman suci 15 poin. Datang deui getih. Mangka eta getih nu kadua datangna fahadad damul akhiru haidun
Wah, ayat ro'a yen anyar datang tuhurun teh head bada mujawazati sitina sabada ngaliwat 60 naonana yauman poena fala yustarotu mangka teu disaratkeun naon khomsata saro 15 kaluar gatina teh geus ngalewat pisan tina 60 poe. 60 poe teh naon tadi? Aksarun nib. Atuh teu disaratkeun 15 poe eta mah. Lamun geus kitu mah. Conto ye, lawin koto alamun pegat. Naon damun nipasi geti nipas. Ba'da khomsina dina sabada 50 naonana yauman poe. Suma ada tuluy balik deui ieu dam pi wahidin dina hiji wasitina jeung 60 pas poean ka 60 hiji teh datang deui getih ta getih nu kaluar dina ka 60 hiji poe teh pa inna usanyana ieu dam haidun eta haid ba kaunil fasili sarta buktina pamisah. Akola nulangkung salib min khomsata asyaro tina 15 naonana yauman poena. Padahal pamisana teh naon? Padahal pamisana teh naon? Pamisana teh kumaha? Tenepi kana 15. Naon sababna? Naon sababna ieu pangsa alitna? Kumaha? Awewe pegat head, pegat nipas. Pegat nipas nanti napoyan ka 50. Kaluar di getihna teh pas poyan ka 60 hiji. Naon pangna langsung disebut head. Sabab kaluarna geus leuwih tina aksarun nipas. Geus eta mah teu mamang deui nu kitu mah head. Sok sanajan eta bersihna teh kurang tina 15. Ada Rasul Robiwari pelajaran kaopat. At-ta'rifu eta ta'rif bin nipasi. Karena nipas wa mudati jeng waktosna nipas. Wa majeng perkara yata laku anu cumantel bihi. Karena iya ma naon min ahkamin pirang-pirang hukum. Sana tanawal sakedeng deui ngarawat kami pihadad darsi dina ieu pelajaran at-ta'rifa kana ta'rif bin nipasi kana nipas wa syurutahu jeung kana pirang-pirang syaratna nipas wa muddatahu jeung kana waktosna nipas wa hukmat taqattu'i jeung kana hukum pegat hijikeun kabeh taqattu'i damin nipasi jeng kana hukum pegat getih nipas wa ziyadati dami jeng tambahna getih ala aksari nipasi kana pangseueurna jaman nipas awalan ta'rifun nipas an nipasu lugotan cek lugot alwilada kadar-kadar ngaluarkeun kadar-kadar ngalahirkeun ngajuru wasumia sareng dingaranan ieu nipas bidalika ku eta nipas teli anahu karna sayaktosna ieu dam yakhruju kaluar dam akibat nafsin dina sabada awak-awakan orok beres geus bral ka alam dunya nu bareng jeung orok mangadana getih wiladah anu kaluar sabada budak berarti eta getih nipas akibat napsin mantak disebutan nipas teh kaluarna sabada awak-awakan sabada orok au min qaulihi matawatina cariyosanana para ulama tanapasas subhu idzal dhahar tanapasa pertela naon as-subhu subuh idzal dhahar di mana dhahir ieu subuh wa yu'arrafu sareng ditakrifan naon an nipasu nipas syar'an mungguh sara
bi annahu karena sanyana ieu nipas teh adamu eta getih al khariju nu kaluar ba'da faraghi jami'ir rahimi dina sabada beres sadayana rahim tegasna kaluar anu tina jero rahim tegas kaluar kabeh. Wa qad taqaddama jeung nyata tos tipayun naon sarhu dzalika penjelasanana ieu ba'da firagi jami'ir rahmi bidarsil awali dina pelajaran kahiji mun inget keneh eta oge. Sanian kaduana surutun nipasi ari pirang-pirang syarat nipas laya tahakoku tenarima ngahak naon kaunun nipasi kabuktian nipas nipasan eta nipas ila bi arbaati surutin kalawa kecuali kalawan opat pirang-pirang syarat tebukti eta nipas lamun iye syaratna teu cumpon sadayana aya opat syarat bisa dikatakan eta nipas teh ayakuna khurujuhu ba'da faraghir rahimi walau min alaqatin au mudghatin ayakuna yen bukti naon khurujuhu kaluarna ieu dam eta ba'da faraghir rahimi dina sabada beresna bersihna rahim walau min alaqatin jeung sanajan tina getih kimpel seperti naon bahasana teh kaguran teh mersihan rahim teh kuret-kuret au min mudgotin atawa tina daging kimpal kolat nyariosa kobilatun bojokna mantri upen ibu bidan inna sayak tosna iya mudgoh teh mabda ukhol kiri adamiyin mimiti penciptaan bangsa Adam amad damu anapun ari geti al khariju anu kaluar qoblal wiladati samemeh ngalahirkeun ya wahwa sareng ari ieu dam al musamma anu dingaranan bitolqi tolqi teh getih nyeri ngalahirkeun nu disebutna teh lamun awewe memeh ngalahirkeun teh kontraksi lain pembukaan oge nepi ka sababara kali itu kalamun kaluar getih nu kitu ngaranana getih tolkun getih nyeri ngalahirkeun palaisa mangka lain ieu dam binipasin eta nipas wala bihaidin lain haid ila ini tasola kecuali di mana ya, kecuali lamun pantel ieu dam bihaidin kana haid qoblahu samemehna ieu dam mun jiga tadi mah keur hamil naon haid 5 poe sabada beres hamil teh tuluy naon ngalahirkeun atuh eta nu 5 poe mah da kabiasaan keur hamilna haid eta mah lain getih tolkun eta mah getih haid. Fa inni tasola mangka lamun antel ieu dam bihaidin kana haid qoblahu anu tetep samemeh dam bahwa mangka ari ieu dam teh haidun eta haid lima karena perkara taqaddama anu tipayun ieu ma annal ashha kana sayaktosna kaunu pang anu ashoh pang sahih anna dama eta sanyana getih alladzi anu taro anu ningali taro anu ningali hukana alladzi saha alhamilu istri hamil haidun haidun eta teh dua ayakuna yen bukti ieu naon tadi teh ayakuna yen bukti ieu dam teh qoblan kido i khomsata asaro dina sameme ngaliwat 15 naonana yauman poe min firogir rahimi
infarogi rahimi tina bersih narahim. Beres ngelahirkan. Kaluar getih nate sabada 15 poe tina ngelahirkan. Etamah lain getih naon. Lain getih naon. Lain getih nipas. Ayakuna koblan kidoi hom sata asaro yauman min farogi rohimi. Mapum nanti nanubia. Kalu lam disebut nipas nate, lamun sabak danga lahirkan kaluar getih nate can lewih tina 15 poe timimiti ngalahir. Atau dimana ges lewih tina 15 mah ges lain nipas. Geningan 15 ukuran kapan eta pangsa eutikna jaman suci. Amma badan kido ihom sata asaro anapon dina sabada ngaliwat 15 naonana yauman poena palaisa mangkalain ieu dang dinipasin eta nipas. Bal huwa balik ta arida haidun eta mah tilu alayata kholala etayen tenyelang-nyelang baina damayin nipasi antara dua nipas al awali anu kahiji wasani jeng anu kadua naon akolu tuhri pangsa alitna jaman suci kaluar cai nipas getih nipas nate si pamisah waktu jika kamarihen masa poe kaluar sapoe henteu sapoe kaluar sapoe henteu tah henteu kaluar nate ulah nepi kana 15 poe. Dalamun bersihna 15 poe mah nu anyar datang nate geus lain getih nipas eta mah ceuk tadi oge getih naon. Kitu. Alla yatakhallala baina damayin nipasil awal wasani aqalu tuhri. Panyelang antara kaluar getih nu kahiji jeung kaluar getih nu kadua teh tenepi kana pangsa eutikna jaman suci tegesna tina 15 poe 15 peuting wa huwa sareng ari aqalu tuhri eta hom sata asaro 15 naonana yauman dintena fa in takhallala mangka lamun nyelang-nyelang bainaha bainahuma antara awal jeung sani naon zalika itu aqallu tuhri pasani mangka ari getih nu kadua laisa lain ieu sani binipasin eta nipas wa inna ma huwa jeung pastina ari ieu sani teh haidun eta haid jadi ayakuna yen bukti naon zalika itu nipas teh pisitina dina 60 palau roat maka lamun nempo si mar'ah ba'da sitina dina sabada 60 daman kana getih walau bizamanin yasirin jeung sanajan ku waktu anu saalit palaisa mangka lain ieu dam binipasin eta nipas tumain wujidat tuluy lamun dipanggihan pihi dina ieu dam naon syartul haidi syarat haid wa huwa sareng ari syarat haid teh eta bulugu yaumin wa lailatin nepi kana sadinten sawengi bahwa mangka ari ieu dam haidun eta haid wa ila jeung lamun henteu in wujida pihi syartul haid pala mangka lain head lain wal apla wa ila fala asla.